situasi lamun bisa orang nyusul, lamun teu kaburu urang teu nyusul, urang syuting nepi ka jam 12. Oh, di Senayan teh nya. Heeh. Nah, terus saya telepon di TikTok. Kang Sule lagi ini yang mau disuruh sama Ayek sana ke sana. Itu iya, saya teh nggak bisa, cinta tapi Ayek teh harus baik itu gitu. Di Bennett langsung aing ku TikTok. Ting. Nah, bisa gitu. Yang bisa kesalingnya saruanya. Belin. Naon mana di dia? Di dia naon tuh yang ngundang biasa ha. Nungundang sa. Tuh kan. Naon tapi bos tarang undang. Asli mah iting berapa ieu mah da tepugu urang tah ieu tereungeun di dieu ngundang naon. Baik ke simpati keur nyarekan maneh naon jeung undang si Berlin mah teu kacarekan deui maneh. Nah lain poe mah teh kacarekan da urang teu nganti dieu. Parah anjir akun si Empap ka band gara-gara aduh Urang ini aku teh mau kana hajat jadi aing kena pusing banyak pana hajat make kana akunan lo jauh ti ditu mah melu. kudu SW karena teh SR sobat produk. RI anjir. Rinyu. Goblok pisan neng Berlin. Kapan kita check in? Nggak mau ah. Anjing. Iya, Iting udah kayak spek gadun. Oh, apa itu gadun gak ngerti Berlin? Oh jangan ngomong gitu. Ayek. Ulah. Mana kunaon nginpet si Berlin? Ya maksudnya nya geus sabaraha poe abi teu panak jeung ieu. Nah, kunaon mana pan geus janji ka pamajikan maneh moal ke si Berlin mah cenah. Ya maksudnya ieu mah ngobrol, maksudnya ngimpi teh ieu mah ngobrol we unggul bebuan aya. Kang Sule sareng Mang Iting, da abi duaan mah setara. Jarang. Terus naon maksudna diinpet ge? Ayo kasih chicken ya, kamu mana check in si Berlin? Cek ini. Kapan ya? Empap kemarin kita dapat panggil Empap Mang Ayek jeung Berlin. Ngomong gitu. Bohong. Ngerti urang mah yang teuing cigana teh si Berlin ge cigana teh ka urang mah ngomong teh beuting tukangeun mah. Nah, Udah enggak sama Mang Ayek. Eta buktina Dia yang ngundang. kamane geuning Ayek nu ngundang. Nah, oh teh ngira kokon aing ngecedog gitu tadi ge. Hanya kalian di screenshot. Nya sok screenshot kunang naon cerita tadi ge. Ada aina mah geus. Rek naonna di screenshot. Unang-unang naon jor teh teuing, unang-unang. Geuning maneh kamari nyunatan ngundang urang. Ya kan eta mah benten deui kan di ditu teh lah abi onangan ka ditu. Oh, gua mana cenah ngundang-undang naon? Pada urang geus ngomong ka maneh cetep ya urang mah moal bisa cigana mah ngan lamun misalkeun kaburu urang nyusul efek teh kaburunya urang hampura apa tuh ya mana ulah laporan ka TikTok terus tiba-tiba Laporan ka TikTok mah abang abi mah oh dulur jauh abi di TikTok mah abi ge sarua waktuna ka. aya ya di urang buktina ya si Milka ka urang ngomong. Nah, makanya kasih hilang kasus. Bu, ini kenapa saya di Bennett? Gak susu. Bilang Ayek. Kenapa Ayek? Ya gara-garanya Kang Sule nggak datang ke pernikahannya ke sunatannya anaknya. Ayek teh sakit hati, tolong minta di Bennett. Gitu ting. Pap nepi Jadi Mang Ayek cerita Kang Sule Bennett. Nya, jadi nyuruh pasukan anak ngaripot akun urang. Astagfirullahaladzim, henteu abi makan teu kitu repotku. Henteu. Eta buktina aya di si Milka tah. Astagfirullahaladzim barudak henteu nya urang mah teu ditangga repot Kang Sule nya. Anjing dulu aing goblok mah kajetut ti aing mah ban ieu deui poho ieu. Nggak sok iku masuk tuh bari PK-keun tuh. Tok Iting. Empap jeung abi Empap parahnya. Jadi kita satukan kekuatan cinta. Anu gimana ting? Ya, makasih. Empap berarti eta laporan di Milka teh berarti dilaporkan nanti ku barudak si Ayek koplok. Ah, tinggal ditah. Waduk mang waduk
Ayek nitah barudak ngaripot akun. Aduh. Astagfirullahaladzim, ayo cingjek celi rebing Kang. Kok jahat banget sih? Kieu abi masa kieu kan Kang teh nya besa abi waktu di Subang teh. Assalamualaikum. Haji cak abi teh nya dongkapnya. Poe naon? Poe Rebo. Ayo cek Kang Sule teh nah hatta kabis cenah. Kan kitu kan cek abi teh Rebo ieu oge. Kitu. Mun bisa mah kemis mah urang bisa datang. Mane keukeul. Bisa saur teh. Minta direbut. Ayo cek abi teh wangina we cek Kang Haji teh kan wangina we cenah. Lamun kaburu cek urang teh pan kitu. Terus mana nga-WhatsApp urang? Assalamualaikum. Naon nek mana teh nelpon teh kaangkat, urang teh keur ngising harita teh di WC batu. Ah abi teh keur gering tadi ditu di Kamaluyaan. Heeh eta cek urang teh urang teh janji cintayeknya gitu insyaallah kan gitu. Nya. Nah, terus urang teh syuting nepen ka jam 12 kapopohokeun urang teh. Pentingna langsung ngacleng akun urang. Telepon urang abi mah rasa mana dan teu kabarudak report teu kitu tah kitu. ingat deui urang mah teu apal pokona laporan natik TikTok lang gitu. Aku Kang Sule teh ada yang report itu pasukanannya Ayek disuruh sama Ayek karena Ayek gara-garanya Kang Sule nggak datang ke sunatannya. Ya nah mana jadi kitunya enak mah. Aku aja sampai diserang nggak datang tuh. Astagfirullahaladzim ka aing teh koplok emang aing teh naon anjing iguana. Ayo kan 3 hari aku nge-lab sampai diserang. Nepi ka Serang naon serang ku badieu. Iya, 3 hari aku nge-lab. Parah. Pas nyaman. Tuh ya. Ganti lah ku SA lah sobat anjing. Ya, RI anjing rekan anjing. Nah, RI rekan anjing teh. Ah diganti Pak RA. Iya. 200 weh. Topi 2 topi. Topi 2. Melehakan kopea. Nawar. Telat. Akan iting 3 2 1 tetep layar dem. Welcome. Frequency mode. Hadir. Astagfirullahaladzim. Pembasmi hama cicing tigas tiang gua RI. Kali aduh. RI naon sih kata RI? Redup iting. Wah, goblok sih ai. Pap pegangan pap. Cicing akan kali iting semuanya. 3. Nah, kali 5 guys, kali 5. Bos A. Kali 3. Bos Aing bos. Neng muntah Muntah ajang neng Kali 5. Kali 3 kan? Kali 3 kan? Aduh, nggak masuk. Pap.